Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'inu ala umuri dunia wa din Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalin Sayyidina wa maulana muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du Rabi sahli sadri wa yasirli amri Wahlul uqdata milisani yabkahu qawli Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim Allahumma ja'al qawli wa khutbati khalisan muhlisan lillah Sahihan, fasihan, balighon bayinan nafi'an li waliman sami'ahu bi rahmatika ya hamar rahimin qala allah ta'ala fil qur'anil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus kama kutiba ala alal ladzina min qablikum lakum tatakun, al wallahu alam bimuradih Para wargi Sadayana sabada manjatatkan puja-puji senarang syukur kehadirt Allah subhanahu Wa ta'ala anumha gofur Alhamdulillah kalalayan kudrat seorangrang irodah Allah subhanahu Wa ta'ala orang sadaya masih dipasihan kesehatan lahir Sinrang batin tiasa ngalaksanakan ibadah saum mudah-mudahan ibadah saumoperatos dilaksanakan kurang sadaya, bahwa wajib atanapi sunnahna sing ayah dina panampian Allah subhanahu wa ta'ala oge tehila proh salam Mugi tatap salamina dicurahkan kajung junan orang sadaya ya ini habibana wa nabiyana kangjeng nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam oge tehilap kapala keluargana kapala sohabatna kapala tabiin atbo tabiin tugmalah mandar dugi ka orang sadaya salakumat mantana mudah-mudahan orang sadaya nasing kenging syafaat na jaga dia kiamah para wargi sadaya anu sami-sami miharap kana kariduan Allah subhanahu wa ta'ala nuna amal ibadah pasti kedasaran Elmuna termasuk dina sasi Ramadan orang ngalaksakan ibadah saum kedah diberangkuk elmuna magi ibadah tanpa ilmu mau ditampi ku Allah subhanahu wa di nadang ketayana insya Allah badai jelaskan tentang seputar ibadah saum berhubungan serang ilmu fikih. Babus saum huwa lugotan al imsaku wa syar'an imsakun an muftirin bisurutihi al atiyah wa furido fi sya'ban fi sanati min al hijrati wa huwa min khasa isina wa minal ma'lum minad dini puasa kabagi dua aya puasa cek istilah lugot atau napi cek istilah umum aya puasa cek agama kuma bedana antara puasa cek lugot sarang puasa cek agama tarifna definisi puasa cek lugot huwa lugotan al-imsaku kadar-kadar nahan seperti Siti Maryam nadar ke Allah muanya mari anjena di pasien di anugerah ku Allah subhanahu wa ta'ala anjena ngagaduhan putra tanpa rama. kalayan kudrat serang irodah Allah subhanahu wa ta'ala ini hiji waktos malaikat cibri di ku Allah subhanahu wa ta'ala piwarang niup rahimna Siti Maryam ditiup akhirnya Siti Maryam hamil ngandung Nabi Isa Alaihissalam kalian kudrat ser i roda Allah subhanahu Wa ta'ala Nabi Isa lahir ke alam dunia tanpa rama waktu haririta serpitnah ke Anjena Anjenak jilah ka gunung nebihan tijami-jami anumitnah ke Anjena Hai ii waktu anjinan anjina lujungaisis sih Putrana Nabi Isa alaihissalam salam kadong kapan golongan Nasroni meninggal Siti Maryam ngais putrana naros akhirna eta kaum Nasroni hei Maryam anjeun ngais budak eta budak saha ramana Siti Maryam ngawaler kaula moal ngajawab Inni nadartu lirrohmani sauman Kalandar ke Allah mua nyaritaman so, dia nyaeta muanyarius keuh eta kaum nasrani naros ka Siti Maryam saha ia budak ramana akhirnya Siti Maryam lamun anjing keke hayangnya Ramana budak pek tanya baik eta budak kalianyan kudrat seorang Iirodah Allah subhanahu Wa ta'ala Nabi Isa nuju baikikeneh tiasa nyaritos nyarios. Eta kaum nasroni naros kan Nabi Isa. Hei budak saha rama anjen. Kalayan kudrat sarang iradah Allah Subhanahu wa taala eta budak nyarios ana abdullah ataniyal kitab. Kaulah hamba Allah Subhanahu wa taala nu bakal di tangan di kitab. Kusabab celik na torek Sumum bukmun Um yung pahum La yarjiun etasi kaum Nasrani Lain anak Abdullah atani alkitab Dan yangnya anak Ana ibnullah Ana ibnullah atani alkitab Kaulah teh anak Allah Nubaka di datangan kitab Ye asamu asana Ayah agama Kristen Tah Sauman di dia cek bahasa lugot mual nyarios. Oke di antara termasuk nahan cek istilah umum model ayana nuju dicoba ku Allah Subhanahu Wa Taala bangsa Indonesia nuju diuji musibah nu luar biasa malah mendunia nunamina covid 18 Telah cek bahasa nusanes nama corona anjuran pemerintah kudu calik di bumi eta termasuk pau puasa cek istilah umum atau ada contohnya termasuk istilah al imsak nahan namun tema orang haji waktu menuju ngatepan mules patuangan hoyong hitut maka kedah ditahan ulah dihitutkan tak eta nahan hitup di danalika Sholat teh termasuk al-imsak, nahan cek istilah bahasa umum. tapi Nu dimaksud di dia nubaka dibahas salah jengnah puasa cek agama nukuha wasan imsaun an muftirin bisu tihi alatiati cek agamakmah puasa tehnya tanahantina numatatak ngabatalken kalawan pirang-pirang syaratnya nubaka datang kebaka dijelaskan naon bayaya diantara syaratnya sahna puasa, syarat wajib na puasa, Rukuna puasa pabatalan puasa, sunnah-sunah puasa, kodoh puasa, Jamin meninggal keun puasa nukodohkudu maha, Pidiah nah kudumaha, anu kedah Pidiah jeung anuusanes sanesna. Irahha di Pardu kena puasa Ramdhon Wafuridhoviyaban, Visan Natisania, Minal Hijroti, Wahminsho isina waalmahlumiminadinihuroh diwajibkan puasa Romadhondina bulan Sban tahun K2tina bulan Hijriyah Iia puasa teh khusus piken umat Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Na umat sa can kangjing nabi kantos ngalaksanakan puasa di perintah puasa? Samami di perintah puasa. kaum Yahudi sang nasoni tekarwaten ngalaksanakan ibadah saum jadi khusus puasa Romadhon dikhusuken piun umat naangje Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam walum agama wajib dilaksanakan wajib dilaksanakan kusa kabi umat muslim lalaki atawa awew wajib ngalaksanakan puasa malah lamunttiama urang Tenku karena ibadah puasa teh hukumnak wajib maka termasuk eta jama termasuk salah sawyos Jami anuk ngalaksanakan pamurtadat ucapan lamun ter percaya ibadah puasa teh hukumnak wajib sebab wajib dilaksanakanku tiap-tiap jawa muslim boh lalaki atautawa aweweh Quan Iha waktu ngalaksanakan puasa Romadhon yajibu sau muyari Romadhon ijmaaan bikaalyaban salah Sinayauman A yati adlin Wahidin wajib ngalaksanakan puasa Romadhon kalauwan ijmapakat, Sakuman tadi paras dina awal muqadimah diceresan ayatnya azubillahji Bismillahirromanrohim ia ayyu nanu kutitibaalaikum museum kama kutial naming qoblikum laan lam tatun nyata dimana bulan saban paras tilupul poe maka wajib ngalaksana keun enjing na puasa Ramdhon Atawa paras ningal Hal. tanggal 2pan para kating maka enjing nah wajib ngalaksana ke ibadah saum kumergi urang termasuk jamaah awam maka dimana badai ngalaksanakan puasa Romadhon kanggok urang mah turut baik Kak pemerintah kuma cek TVi kumaecek menteri agama Muncek menteri agaama teh poi jumaah puasa puasa poie kemis puasa puasa kumaecek pemerintah baik ke urang pribadi anu tepaham karena elmufalakna beda Doi jeung diantren para Kyai para santri nugajikan ilmu palak bisa nganggo elmu hisab kok bisa dipakai nganker dirina masing-masing ke lingkuna masing-masing tetap piken ummah wajib kudu turut ka pemerintah. punya putusan pemerintah tanggal hijijintenna kumaji pemerintah baik wa <tuh> nama yajibu Romadn ala alin mukin lahu hissan wasan wajib hukum na ngalaksanakan puasa Ramdhon pikenjalmak mumukalab saha jama mumukaab de Jalma Anutos bag Turboga akal. Baleg, lamun lalaki, kungimpi bijil mani, Sanjant ennca umur 15 tahun. Atawa tengiimpi bijil manikma, nganges umur 15 tahun, wajib ngalaksanakan puasa. Lamun awe dis saming nudubiri tambahan lamun, getih head atau pasal pasal pantas keluar dari yuswa salapan tahun maka termasuk balik wajib ngelaksanakan ibadah puasa sabtu tos ku agama di samping balik akilin kudu boga akal lamun terboga akal tewajib ngelaksanakan puasa alias geolok di samping balik terboga akal mutikin kudu kuat puasa nah boh secara fisik pasaran boh cek agama fisik nah alus sehat wala pit batin saya maka wajibsaran did dia contoh misalkan namun cek fisikmah alus itu sehat model a head tapi cek agama Gering peta kudu dua nana serasi fisik jeung batin kudus sehat maka segitu pala yajibu maka tewajib ala sobin kaj jama anumuran kalikeneh wamain kaj too wala alaman lautiikuhulik Bri Aldin Jng termasuk tewajib ngalak senang puasa jamaah anuubudakkeneh jalama anuugelo anu jeng jama anu tekuat nyalak senang puasakusabab pikun yang Tak diantaranya, kewajiban-kewajiban jamaah nu kedah ngelaksanakan ibadah puasa di bulan Ramadan. InsyaAllah, Allah di nawaktos anu bakal dongkap tiasa orang tepang dey. Mudah-mudahan ia pengawasan sok sana wasa kedik. Ayah guna secara manfaat. Alhamdulillah, kalian kudrat Allah SWT, Pribadi setia silaturahim serang pangerasa Bapak Habib, serang para kiai di Yayasan asalam as Mudah-mudahan, salamina orang senaidina hidayah Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.